Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Kita syuting dikit-dikit. Ini baru dapat sebaris ngerjain sistem pagar. Udah ada tamu aja pagi-pagi. Duh, gusti tepuk gue gawe. Serengit. Yo, apa yo? Yo. Yo, tunasna yo. Jang bahan yo. Di luhur ta. Hen, berenyau hen. Babe hen. Ta, itu tuh ngasih diingu pak. Jang tahun harap. Tahan lo munu tadi dihandap kurang loba. Daya wae tamu marenta. Tah, itu geus jang tahun hareup. Ya buang. Iya dibuang ya mah. Iya, terus nu itu seberarti lu 4 ten, 4-nya. 5 jeung itu tuh. Terus setiap ranting kudu boga gantina. Iya, walaupun tuh enggak ada kan nanti bisa dari yang lain, misalnya iya yang kita eueuh ya. Eueuh sama sekali kayak misal ti dia digantian 2 tawa 3. Ganti nu eta. Gitu, tayo. Tasarwa tuluhurna tuh. Sunas bahan. Itu, ta ciri ta lamun bapak mesti ngarek diajar ngingu tunas ta kieu. Contohna anu dipilih. Dina lobana 7, Pak. Dina saeutikna 3. Pemirsa, karena tamunya ini orang Sunda, jadi bahasa kita agak sedikit bahasa planet dulu nih. Nah, gitu pak. Kadeka tincak eh, bahasa tekan eh. Taeta Irsad. Hmm, taluhur tuh bahan. Hmm, Irsad. Mulai rapet, tadi jero-jero buah. Buah. Sirem. Sirem makan. Hmm. Ting malebet. Tah, gitu. Jangan iya ini tapi bisa. Ke mana kan? Nyolong. Perlu nyolong. Ke usum. Di mana-mana. Tah, nu urang ieu awas katincak kan. Setekan. Tah ieu bahan bata nu di luhur ieu. Mangga di tipe dia ya. Meka ciri tah. Tempatna di mana? Hmm, kada kata John. Parah. Gitu. Nundena terus tah. Jadi si bahan-bahan itu sarua gedena arahna pugu. Tuh, jadi sabaraha yeuh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jeung ieu kabeh 2 1. Tah nu handap eta mah ge dipiceun Pak atas panen teh. Tong dipiceunan kabeh. Gitu. Cara nginguna ngingu bahana tak iya oge tuh palu nu dihandap tuh nu handap geus ngatur ka haranda buah teh nu luhur atuh jang taun hareupna gitu. Heeh. Piceun ti dieu, kana ieu piceun ti dieu. Nyempol dia mah hese. Heem. Mun ieu diingkeun ka dieu. Heem. Terus nu itu eta ge diingu eta nu leutikna eta bahan. Kade aduh. Heem. Nah, eta di akhir deui. Anu kieu piceunan, Pak. Tah. Nah deui. Cing ceklan lahen. Ya, Pak, kumpul ya. Ini dia piceun. Tanggas, iya, hiji. Ini tambahan, 2, 3, 4, 5, 6, tuh. Ya, iya, gue nunggu tahun kemarin, nanti lu siki, gue. Lebet. Nah, ini tambah tahun, jangan tahun harap, genap. Nah, itu tahun harap, gue teh, musim teh dipotong, iya, hiji. 2 ini dipotong, iya, maju, hiji. Jadi genap, iya, jadi 7, jangan iya. Bahana, tahun harap. Iya, mas, kajian ayah, karena picil, nah. Ah, picil, iya, manggos. Alamat, iya, mati dia, yang kaya. Video tetep potong video iya teh nu iya teh ke bulan 7 bulan 8 teh geus iya ya panjang nate ta kira-kira iya iya ga ganti iya eta bahan nu dingaran bahan iya nya sarua iya tetep kana mah kamari teh loba aya ka dia ya kan kamu tetep ke tamu itu di tahun itu Gio ini mas bogas yang jenis buatan buatan
Yang bibitnya banyak. Bibitnya banyak. Boga cuman tetap. Bentar mbak, aduh. Dekat aja, Jong. Ayo ke ayah anak. Geste ke urus. Saprak melak manyar. Bibitnya banyak. Oke, hen, tenang, kalem. Ayo. Gering, ngeta gering, tek-tek. Tangkat dilancur kieu pa ye, contohna ye, nu pager ieu teh pa ye. Pager ieu teh, eta kan handapna rebinjan. Si tek lancur. Gitu pa. Robinson ya? Robinson. Tah, ieu si tek kana pa ye? Si tek batang ieu bagio pa, bagio oge ya nu lancur ieu. Bagio lancur. Anu tadi kipasna. Oh, cip pakai ini. Siapa ya? Kita contohin ya. Cara ngingutuna. Nah, ini kos ke pikiran, Pak. Iya rapikeun daging mah. Sudah. Nah. Kita tadi ingu kabeh tadi pikiran kabeh, Pak. Kita dipilih. Nah, oke, okay, ini malik pak Pijon. Pijon, tenang pak. Ini tenang lah. Ini Pijon. Lo iya kus ayah, ganti lah. Tentang yang kedua. Nah, ini rengkap ya. Oke okay, lah. Pak Pijon, mesti ingu dua ya pak ya. Pak ingu. Pijon. Iya, lebih pijan. Ini pijan. Mau dipijan anu kieu. Aya di pijan hiji. Aya di ingu hiji. Dua. Jadi ngus opat, ingu. Pijan deui. Pijan deui. Mau ieu pijan. Aya lima. Ini pijan. Lima, bagus kio, lima, biji dua, lalu empat, lima, tangkat itu dipotong, ya dipotong tu ya, abah ya tadi dia ya, di video, dipotong, ya gantina, ya gantina, ya gantina, ini masih maju sekali dari. Dia ditek-tek. Dia kantina. Gitu. Jadi sama main dipotong aya cadangan heula nu kitu. Kita pikip to lain tunggu sari. Paham jelas? Ayo coba ngeneang ambil batangna anu bisa dipakekeun bari nempo buah. Tang kita dilancur kos kieu pak. Iya setekan, Pak. Iya setekan lancur. Handapna Robinson anu eta. Robinson kolot, terus kolot, tunggu dulu ayam itu. Handapnya kebiasa, luhurna setek. Tak apa, bising hayang apal. Koskil kebon anjarwan nate. Anu katelah cek batur alus goreng. Tak. Cuma pak. Bagus. Mantap. Kecipta. Iya lokal ya, di sumber bibitna. Ini dipicun kabeh ieu mah ngahaja daerah di tebang. Mantap. Ayo ka dieu pak, lempangan pak. Sepuguh tegawe aing lah. Gelin. Aing ah, tah semplak pak. Tadi cipto, tadi tadi isuk-isuk, tambah kesel. Dipilih, tak itu milih apa? Kamu ada uhar aja, ranting pun jadi. Itu, tadi maju tahun harap, KB2. Ia maju, nah ia ditek-tek tahun harap. Tadi itu cipto oge. Itu pak. Tadi lancuran pak, hen. Di harap tuh, mih, kena iya, kena tipi.
lancuran bibit tanah. Bibit lokal. Bibit lokal. Tuh, bukakeun hen. Angkatkeun ka luhur ki, kieu. Tah, nu eta. Mantap, Pak. Mantapnya. Mantapnya. Tah, dua setekan tilu anu naek. Halo, Bos. Pakai bibit. Eta geus ditek-tek hiji tah. Bakat ku hayang. Tanu ieuna cipto, Pak. Itu ya ciptoan, tak? Gugusan apa? Tempo pak, mangga? Tak, tercipto. Sampai baru lagi. Pemirsa yang pengen tahu, kalau saya sering buat video klon arsat putih ya, yang namanya Ika. Nah ini bapaknya, ini kakaknya. Ikanya nanti kita video lagi kalau pas waktu musim. Gitu, ini bapaknya Ika. Kalau Ika udah sabar dua kali, tiga kali kan dia ya. Mantap. Nah, iya kemari pak. Tak iya kemari. Kembali dia pak. Tuh, sakuriling nak pak. Sakuriling nak buah hunkul. Mohon. Kemari. Kemari. Jadi. Oh ayah, halus. Elektrik kemangannya harusnya. Kemangkun hawa kudu nama ya, nami loba. Kudu nama. Tayo tanam bungkuk pak. Mana? Tayo dua batang, lur handap. Ubahan, pokoknya rata-rata ubahan. Udah erek ditebang. Kayu ka dia, Pak. Tayo cipto, Pak. Cipto. Tuh. Numpuk ye ta. Tek dala. Leutik tapi, Pak euy. Leutik. Leutik. Tayo hiji ye, hen. Ku bala. Dua, itu bari lembangan, bari syuting. Yuhen, ala hen. Dua, tati, dua tilu, tah. Cipto. Tani iya. Kabe. Kabe wege. Di cacag. Tah. Gas. Gas. Seger. Kadang-kadang kan orang ngeborok. Borok mah malah ade, mal hirup. Mal hirup bisa tekeun. Nama ini orang serangan, naik ke hirup. Tah ieu. Waspada ieu mah. Waspada mah almarhum kege. Peres di ala buah nanama. Ayo pak maju terus pak. Tak iya komari anu tadi anu lancur. Iya anu tadi ada di tulebe tadi. Oh benar. Tak iya lancuran apa? Komari. Hah? Oke. Ada kala lancur nanya nih. So kala itu tuh nutong kona tuh. Ayo pak maju pak, gas. Kita lihat pak, mapai jalan. Ikan maringin jalan sore-sore pergi modal. Candi kerikan. Taya pak ya, buah pak ya. Bagio pak. Taya bagio pak. Kie buahnya bagio pak. Nuh tadi luhur. Taya kie bagio pak. Tangi tunas lagi apa tuh? Ya. Bari tembokan oke tunas nak. Tah. Tadi luhur, tega ganti nang kan handap di cacag. Mau handap. Mana naon? Mana naon iya? Ngarengkep ge. Penting kadi tulah kosong. Yang penting kosong. Yang penting di luhur. Gitu.
So aku udah bisa. Ya lah hen hiji hen ya sing hayang hen. Babe. Ya maju tahun harap. Hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, maju. Anu dipotong tahun harap hiji, dua, tilu, anu dipotong. Maju lagi pak, ayo. Tah, kabeh pak, lo ayah bahanan, bahanan berdela kos gitu. Tah, luhur, tadi akhir deh, tayo siga. Acan, tahji. Tunggu anak cokot hen, hayang mahen. Lah, hayang ya. Tah, Dia model kita. Bagio. Kajan, dingu. Dingu nu luhur, nah lu dipicen lu handap kos tadi Henry. Nu dipicen, nu diluhur kos kieu mah. Bingung kagak yang gedean ieu. Tan leutik ieu teh ngagedean ke teh. Tah hiji 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dia masih bisa. Iya, almarhum. Iya, lamun kopi geus lebet, tempo ieu ujungina kos kieu, ieu mah moal balik ka hareupna. Tek-tek ieu gantina. Mohon, tah lamun kos kieu, ieu masih balik ka hareupna sakali deui. Lamun kos kieu, ngan sakali. Itu tah kirang langkung kos kieu kaayaanna ieu teh menangkana nama geus teu kaurus pak geus sibuk nguruskeun nu leutik nu di gunung komo aya teh lamun kebon ieu fokus ka nu leutik anu di gunung fokus teh gitu tak iya contoh nanggus gede pak setekan pak yo kayak make bibit nukia pak tak yo terus setekan pak handapna tempo gerak tuh Robinson handapna Jemani ngaran kopina kopi Jemani nate nggak sekarti pak arti eh kenapa asad tadi nah, yo ayah ayah di asad di dia yo tah ya asad pak ngeskolot ya pak yo darat tunas poek pemirsa oi 20 menit guys. Oke pemirsa sudah untuk videonya kita dokumentasikan. Kita mau lanjut cari bibit sama Kang Henry. Salam PKM.